Qala Abu Isa At-Tirmidzi wa fil babi jeung dina ieu bab babnaun takhlilul lihyah. Jadi ieu perbedaanana urang ngaji hadis teh di dieu. Jadi nyebutkeun orang-orang yang menjadi jalannya hadis sanad. Orang-orang yang telah berjasa menjaga sabda Nabi, coba bayangkan. Orang arek nganyahokeun takhlilul lihyah mah tina Safinah geus aya. Naon make ngaji ieu sagala? Justru maizahna perbedaanana urang ngupingkeun nami-nami orang-orang yang telah membawa hadis Nabi sampai ke kita, sampai kepada Imam Tirmidzi, sampai kepada kita. Itu beda nama. Terus orang ngupingkan sabda Nabi. Nah, eta beda ngaji hadis kitab Sunan. Barokahnya yang luar biasa. Kalamnya orang-orang yang paling baik sealam dunia, sealam akhirat, di dunia jeung akhirat. Jadi orang ahli hadis itu nikmat bila mendengar sabda Nabi. Kitu unggul tah. Seolah-olah Nabi hadir lewat lisan-lisan orang yang soleh-soleh ini.